Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali deh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Wa ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa ta'wila. Allahumma ja'alni fasahata lisani wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa 'allimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah qadiriyah naqsabandiyah Ma'had Suryalaya, pangersa Abah Sepuh, Abah Anom, wa khusus mursyiduna wa murabbi arwahina, pangersa Abah Saifullah Al-Maslul, nafa'na wa iyyahum bi ilmihim wa karamatihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang Allah muliakan para wakil talqin khusus Ramandaku terkasih, Abi Fauzan, Rakandaku tersayang, Bapak Haji Dadang, Mang Dadang, Nukaseptea, seluruh wakil talqin yang hadir di sini, kehormatan khusus salam tahiyatul Islamiyah saya sampaikan kepada yang Allah muliakan Bapak Ketua DKM beserta seluruh jajarannya, para pemangku hajat manakib, dan yang Allah muliakan para ikhwan, para akhwat yang hadir di sini. Semoga kita semua mendapatkan limpahan karunia, barokah, karomah dari guru-guru kita, dan kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hari ini luar biasa karena ternyata ini terjadi reuni gitu ya. Saya dari Belendung ini ya, Ustadz Nandi beserta Pak Haji Anton juga bisa hadir. Ini adikku terkasih yang hilang dari Kalijati, Ustadz Alim Hiji. Ini adik seperjuangan saya di sini dulu tahun berapa kita lupa, di Kalijati, dan ternyata ini sohib-sohib tercinta di NU ini pada hadir di sini. Alhamdulillah. Ini tidak ada yang kebetulan. Semuanya adalah atas izin Allah dan karomah guru. Semoga kita bisa terus berkumpul di Raudhah ini, karena di mana di situ ada zikir itu Raudhah namanya. Raudhah itu taman surga. Ya, untung namanya Raudhah yang di Mekah itu. Raudhah itu berarti satu tempat yang akan menjadi taman surga. Karena kalau jamaknya Riyadh, kalau itu namanya Riyadh, enggak ada lagi taman surga yang lain. Tapi di situ ada, berarti dimanapun di situ ada zikir, di situ menjadi taman surga. Makanya kalau rumahnya mau jadi taman surga, jadikan rumah itu tempat untuk zikir. Amin ya Allah ya rabbal. Semoga kita semua ngumpul lagi nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang amin moga-moga dikabul, nutu amin ajengan bertanggung jawab. Jamaah rahimakumullah. Tugas manusia, tugas pokok manusia, saya ingatkan lagi ini. Tugas pokok jelema teh lain kerelempangan karalangkul di ngaheot ngahuleng komo bari bingung, awas. Lain ngan saukur keur dahar, neangan dahareun, neangan eusi pejit bungkut kulit jeung sarang kasih eta, awas.
tapi tugas pokok manusia itu adalah ibadah, titik. Yang lain adalah tugas tambahan. Makan tugas tambahan, kerja tugas tambahan, tidur tugas tambahan, tapi pokok nama jelema teh nyaeta ibadah. Jangan kita balik, seseueurna jelema dibalik teh naon ari anu pokok dijieun sampingan, anu sampingan dijieun pokok. Betulkah bahwa tugas manusia itu adalah ibadah? Mau dilihat dari sisi apa? Satu, ayat Al-Quran mah jelas Pak, wa ma umiru illa liya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa sadayana. Ibadah. Tugas ibadah ini ya saking pentingnya dilengkapi dengan disempurnakannya sariring-riring dumadi saringkak sapa di polah ti luhur saujung rambut jeung totomena awas ti hamas sahibas dampal jeung roromeheunana ti gigir sagiling cingir jeung tai kukueunana ti tengah saaya-aya keureut beungeut sopak awak pelat rupana jelema didesain sedemikian rupa hanya untuk menjadi makhluk yang terbaik ibadahnya. Tafakuran matana Quran ngelingan ka urang wa fi anfusikum afala tubsirun. Nadina awak maneh teu dipikiran nah tarang urang beda jeung me supaya jadi makhluk nu panggampangna panglilahna sujud. Da aya sato anu tarangna nong-nong matak sujudna teh teu bisa lillah. Jelema dempak. Keur naon dia? Supaya pangalusna sujud. Kenapa kakinya itu lebih mudah untuk digerakkan melengkung ka payun? Coba lamun jiga me melengkung ka tukang da hese itu arek sujud. Semuanya didesain hanya untuk beribadah. Makanya punten pisan. Kalau ada dari anggota tubuh kita napas sadami getih satetes buuk salamar teu dianggo ibadah, punten mangga pertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Pinten bade ka dieu kopi teh ka dinya. Ya sekarang ngarepotkeun abdi tara kasurupan, Pak. Jadi kapan kayaknya mah tugas pokok kita itu adalah ibadah. Simkuring anak contoh bisi ibu hayang apal, bapak hayang apal. Tugas curug itu digerakkan hanya satu untuk tahiyat. Jeung teu meunang diganti ku jempol, teu meunang. Bisi urang kali jati mah hayang rada sopan ieu ka Gusti Allah teh bade kieu we. Teu kudu. Nah, syariat teu meunang dirobah, syariat mah ditambahan bid'ah dikurangin teu sah, awas. Jadi tugas telunjuk saja hanya dipakai untuk mengangkat ketika kita menyatakan bahwa Allah itu hanya satu. Derwe ku ibu tadi dipakai nyarekan salaki habsia. Pertanggungjawabkan itu di hadapan ilahi, apalagi dipakai sampai ngera-ngera orang tepikeun ka jelema teh mung ka masjid kan. Gara-gara teh sarua kunutna, gara-gara teh sarua tahiyatna, gara-gara teh sarua takbiratul ihram, tepikeun ka dicarekan lak-lak dasar, asapang nabina, asapang sunnahna. Nanti dulu itu telunjuk buat apa? Eta nama ieu Pak. Nama ieu tah. Teu acan ieu. Yang lebih berbahaya ini. Karena Allah meminjamkan 7 sampai 8 sifatnya kepada makhluk yang akan dijadikan sebagai wakilnya di sini hanya kepada manusia. Ayat 7 Pak jeung 8 sifat Allah anu diinjeumkeun ka urang. Aya sabaraha dengan sifat Allah? Urang make Imam Maturidi we da urang mah Asy'ari NU. Ayat 20 cek para ulama wujud kidam baqom khalafatul lil hawadisi ta eta teh dikempelkeun dina lafaz Allah. Matak lafaz Allah teh aya alif, lam, ha. Dina ha nyelap lambang hiji sifat nyaeta sifat wujud hiji. Tak urang gancang we ngaji sifat 20 na. Didinya teh aya sifat wujud, matak lambangna teh ku lafaz Allah buleud henteu gepeng lain mun ditingali jiga bawang Pak. Haana teh geura sok. Ta eta teh lamun jelema hayang ngaberi wujud Allah jiga jelema ngorehan bawang. Bawang teh aya, cing nu mana bawang teh geura sok pesek.
dipesek dah eueuh tapi aya nu aya teh ngan saukur curucurna cimata matak lamun jelema geus kapanggih jeung kakuatan zat Allah geus mau bisa ngomong sabenerna eta kakara makrifat tina bawang Pak encan tina koneng tina cikur tina lajan encan kakara tina bawang didinya nyelap hiji lapan Allah sifat Allah wujud mundur kana alam anu kahiji. Di situ ada 5 sifat Allah. Setelah wujud apa? Qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahda, niat. Cek Allah hampura nu 5 ieu mah hak aing moal diinjeumkeun ka maneh. Sabab lamun maneh ngabogaan sifat ieu aya saingan aing mah ya Allah aya sainganana. Qudrat, iradat, ilmu, hayat sama. Qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahda, niat 5 nyelap tadi dinya mundur deui ka alam anu kadua di alam nu kadua di dinya aya 7 sifat Allah tadi naon wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahda niat berarti ngawitan tina kudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam tah cek Allah anu 7 ieu mah ku aing arek diinyeumkeun ka saha tuh kasih alif lambangna alif Nabi Adam lambangna teh nu 7 ieu mah bakal diinyeumkeun ku kami kasih eta matak nyelap engke dina alif kudrat jadi qadirun iradat jadi muridun ilmu jadi alimun hayat jadi hayyan sama jadi samian basor jadi basiron kalam jadi mutaka napal di alif saha alif jadi naon anu kagaduh urang matak ulah sok aku angga matak disebut nage na teh domir eta teh kasahana balik naon eta tarangna naon eta dadahna naon eta beteungna naon eta liwat ka handap tuurna nah balik ka saha eta nu gaduhna jadi bapa ayeuna bisa kudrat bentukna Allah kawasa kakawasaan Allah diinjeumkeun ka urang napal di alif jadi qadirun bentukna kakuatan kuat ngalengkah ka dieu kuat ngagayem kue jeruk tepikeun katinggal cangkangna nah kusaha eta gablek saha eta bapak tapi gak bisa ngagayem so. Akhirnya manusia punya kekuatan nu teu apal kana ciri wanci jeung asal muasalna sombong asa anu aing gagah asa anu aing beunghar asa anu aing cek Allah teh ya Allah sia teh diinjeuman ku aing eta teh kitu Pak motok kayak jelema beragagah bregege nulak cangkeng dina tak-tak disangga gagah padahal bisul Pak waduh di dia tuh bikin di gamaran naon di gamaran oh gambar maung teh geuninganan make tato nah awakna keur jangkung badan geus aki-aki peot pan maungna teh jadi cucurut atuh ngaletikan sok jelema keur gagah gambaran burung garuda heueuh keur jangkung badan beunang eta ku si covid halo peot si awakna burung garuda jadi manu piit tah kudrat iradat itu Allah Maha berkehendak diinjeumkeun ka urang matak urang boga kareteg jeung kahayangna gablek saha kitu eta rumaos henteu tuh matak nu hese teh eta rasa rumasa kudrat iradat ilmu apalagi hayat apalagi cokot nu eta hiji naon hadena sih Bapak cokot eta hiji ngagorer Pak hayat dari Allah matak engke lamun jelema nu teu apal mah pas eta rek dicokot ku satpam langit anu sok ngararad eta nyawa pan nyawa tinggal lontra di mana eta di lapak.com awak urang tangge teh beak kontrakanana datang si eta saha satpamna satpol pp na balik teu apal hayat itu adalah pinjeman dari Allah tepikeun ka manehna paturengkeun nahan nyawa mung dikaluarkeun ngagablek saha kitu eta ayeuna cek malaikat teh ari sia tungtungan didudut aku malaikat digambarkan nyawa nu hese kaluar tina awak persis seperti karung basah yang ketika ditarik ngarangit
karena cucuk sabab teu eta nyawana teu boga tutumpakan keur keluar. Padahal digambarkeun ku Rasulullah aya nyawa jelema nu kaluarna teh persis jiga cai tina keni zaman baheula. Mun ayeuna mah tina botol curulung we keluar. Itu bukan dongeng. Silahkan di YouTube itu banyak anu mau tepikeun ka adug-adugan. Si kuring makan tos kumaha guru dicanak aya jalmi pak opat peuting sakarat. Ngedegor-degorkeun mastaka padahal punten tong tarik teuing. Kat sebut nama kiai. Tapi pas maut mah Allah. Wikeun ka maha guru kadinya. Ditalkinan heula berarti teu naon, teu apaleun jalan balik. Padahal kendaraan balik teh eta man qala akhiru kalamihi la ilaha kinan neme liren. Begitu liren digebuk ku sorbanna, dugi ka sorbanna ge aya darahan. Duikeun kaina aya keneh di singkuring sorban eta. Tah cenah cep keur kenang-kenangan. Yen nyawa teh geuninganna nu teu apa jalan balik teh kitu. Mantakan singkuring osok nyarios ka ustad cing teh ari ngaji tong luhur teuing. Nah, ieu mustamina kolot kabeh. Kolot mah tong diajaran Iqra bisi jiga zaman Bilal. Da zaman Bilal oge diajaran supaya pasohah jeung balagoh teh hese. Nah, untungna geus eueuhan. Goiril ge gurawil deui, Pak. Ajarannya sampai paeh gitu. Itu yang paling penting, bagaimana meninggal husnul khotimah. Da kajenting jelema berat beunghar di kali jati pang beungharna palebah maut suul khotimah tidak ada jaminan. Tuh terakhir we hiji nu tadi, kenapa itu dipinjemin dari Allah yang terakhir kalam mutakalim. Nah, kalam mutakalim itu Allah berkata-kata. Mun kata-kata berarti aya sora, mun aya sora berarti aya alat anu keur ngaluarkeun sorana, disebutna paring jeung pita suara. Kabeh makhluk dibere eta supaya muji ka Allah. Tapi mujina cek Allah dijamin moal bentes ya toh. Cek same tah yang muji ka Allah, hayang. Kumaha mujina? Kitu we si eta madangan dua. Paling gitu, hayang dahar. Hayang ngeukepan. Juga gitu persis. Jadi antara muji jeung hayang dahar. Tapi keur nu ieu cek Allah kalam mutakalim aing dipinjemkeun ka ieu makhluk. Punten didesain yeunana pas keluar muji Allah teh bentes si eta. Gitu Pak, makanya punten gitu. Nah, tugas ini semuanya dipakai untuk beribadah. Mulai sekarang kalau tidak dipakai untuk beribadah sedetik pun silahkan pertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Ari kereteg ibadah saur Imam Ghazali tingali we dina kitab Minhajul Abidin misalna kiai tah dina kitab Minhajul Abidin upami ditingali ternyata kereteg ibadah teh geuning lain ka hayang jelema. Awas sekali deui, kereteg karep hoyong ibadah lain ka hayang jelema, lain ulah dugikeun ka gaduh anggapan urang ka dieu teh eta mah urang we hayang nyebutan teh teu kahaja, urang teh ka masjid rek salat duha. Nah haji lemah ngarariung di dieu euy, urang teh miluan we komo ditingali aya kueh pan sugane kabagean teu kahaja. Cek saha lamun teu kahaja Allah tidak memiliki sifat al-mudabbir. Al-mudabbir itu maha perencana, semua dalam perencanaan Allah, cuma itu aja caranya. Punten Pak, cara Allah menggusur manusia kembali kepada Allah banyak. Disebutna tamhis. Waliyumahi sallahu ladina amanu wa yamhaqul kafirin. Allah punya 1001 cara. Eta ge jelema anu dipikanya keneh ku Allah. Sapa aya jelema anu ku Allah diantepkeun. Aya jelema beunghar ku kabeungharanana poho ka Allah. Cek Allah aing teh nya punten da maneh berat beunghar teh tepikeun ka poho ka aing berarti harta teh ngahalangan maneh ka aing mah nya keneh hampura cek Allah cokotan we hartana da ku harta eta teh geuning maneh poho ka aing baheula mah keur balong maneh hiji salat teh durcur. Nah ayeuna mah geus balongna lobang guyek we ngurusan balong teu boga. Alhamdulillah nguseup mah getol nguseup we. Bikin kacep pamajikan teh aing mah teu di Paraban, ari lauk di Paraban ku eupan anu ngarareunah. Aing jadi lauk wae kitu cek pamajikanana. Teu boga balong tapi eta nungguan jeung lauk teh ngahajakeun Pak. Ieu mah pengalaman si kuring. Osok nguseup eta lamun arek adan lohor gelo jarang Pak. Komo geus arek sareupna magrib Pak.
di lohor mah geus opat itu teu nyanggut. Eta menjelang maghrib Allahu Akbar nyana ranggut sekebleng teh. Teuing ku setan beureum dikait-kaitkeun kitu Pak. Ceuk Allah hampura sia ku ayana jejer useup sia teh poho ka aing parekoskeun. Aya jelema nu teu loba ibadah loba teuing mobilna tengar-tengarkeun ku Allah. Aya jelema anu ayeuna sibuk we ngitung duit, cokot duit rek ku kencit, rek ku begal, rek ku naon. Itu hanya cara Allah saja untuk menarik kamu kembali kepada Allah. Tong goreng sangka ka Allah. Gitu Pak. Ai keretek ibadah teh ternyata lain kahayang manusia. Geuning eta teh ku pertolongan mayasa. Jadi nu dongkap ka dieu ulah heureuy ieu teh mayasa yang dikehendaki oleh dan itu dikehendaki mah tuh di pasar Kalijati loh bahkan tepi ka dieu naon teh oh pengajian pengajian mah kitu nitah bener nyaram salah coba tepi kanggeun oge geureuh ceuli aing sabeula urang geus ngaji di mana-mana tungtung nama kitu we ini deui ka ditu mayasa itu jelema mahal itu nu ka dieu teh mahal sok pangitungkeun ibu mararaha gitu nu ka dieu mata kemah dilabelan aya hargaan gitu di mata Allah. Awas jadi keretek ibadah lain kahayang manusia tapi eta ti Allah. Di mana ajengan datangna min khotrotin samawiyatin dipancarkan dari langit persis seperti gelombang radio dan gelombang televisi dipancarkan kepada seluruh umat manusia tak terkecuali rek agama nahaon rek di benua mana rek nu beureum rek nu hideung rek nu borontok jelemana itu dipancarkan dari langit ke seluruh planet bahkan ke seluruh arah. Masalahnya tertangkap atau tidak gelombang ibadah itu tergantung dari antenenya. Naon bedana jeung siaran televisi? Siaran televisi dari Jakarta ada yang dari Amerika Pak. Ribuan itu gelombang tapi nah ketangkep ke televisi Bapak beda-beda oh tapakuran TV sarua TV na antena sarua antena nah anu mah mangan ukur eta we geuningan 13 nu penting mah aya antep jeung sinetron naon da eta geuningan terpaksa menikahi pangeran naon judulna teh eta we aya keneh nu nonton preman pensiun alhamdulillah preman pensiun daripada pensiunan ustad so. Mending preman pensiun jadi ustad Kangjeng Sunan Kalijaga ge tadi nama punten nah begal tadi hidayah Allah begitu nempel ke seseorang tidak ada yang bisa menghalangi eta mahalna hidayah anu ngancik disebutna taufik mata aya taufik hidayah wabillahi taufik wal hidayah mah loba asal daek maca daek nguping mah tapi nu nancep kana hate eta nu mahal tuh nah jangan ieu jelema teu katangkep eta sinar ibadah kumaha antenena kitu jiga antena di bapak ai ban antenena PF goceng mah tuh punten televisina ge ngan ukur 12 paling loba 22 komo ayeuna diganti digital ngan saeutik beda jeung antena nu panjang teh komo lamun ningali antena nu juga katel padag yo geuningan dina naon ta dina kenteng disebutna para beda. Naon ajengan eta ibaratna antena teh ibaratna kolbu jeung hate urang eta ari kolbu na masih keneh katutup mah punten katutup teh bahasa Arabna kufrun mata anu kufur teh bukan penjahat awas orang yang kufur itu yang masih tertutup mata hatinya tepikeun ka siaran gelombang di langit karena ibadah teh ya teu katangkep ku eta kajawab ayeuna mah nah hanya tatangga urang anu di direun masjid corong speaker aya di dinya ada nu waktu tapi teu pernah namun senyitna saja ada jeung karpet di dieu nu tadi cek Pak antenana disiru halo dua oh gitu ajeng atuh cungu tak eta cahaya bentukna gelombang ibadah itu bentuknya adalah cahaya. Bagaimana cara ini masuk ke dalam dada? Ini pentingnya kita thalabul ilmi.
aya nu asupna teh ku kersaning Allah asup kana hate ngancik cantang tuh keluar deui bisa jadi eta teh jiga jelema menang hidayah geus kitu teh leungit deui saya teh sami kan gitu begitu bus ka dieu caang terus urang teh dosa maksiat dan lain-lain cahaya itu meredup Pak mun HP mah naon ngaranna teh lowbat bade kunaon ngecasna hari HP puntang panting tupikeun ka datang ke masjid ini di tiangan beda lain arek salat tahiyatul masjid lain naon cing ngecas HP mun teu ngecas HP ngadon ngompol tuh ka masjid teh gitu sama kita itu lowbat hilang bahkan cahaya ini tidak mudah masuk ke dalam dada setiap manusia. Komo di dalam dadanya dia tidak tahu ada apa di mana ngancikna. Disinilah pentingnya seorang guru mursyid. Naon bedana ajengan mursyid jeung ustad jeung kiai beda. Upami kiai jeung ustad biasa mah ngurus ibadah syariat, ngurus ibadah lahir urang. Wah. Ari mursyid mengurus rohani urang. Mantakan anu kamil mukamil seorang mursyid ya ngurus jasmani naku ilmu fikih jago ngurus rohani nah urusan nyawa jelema terang jadi bedanya mursyid jeung ustad mursyid itu guru rohani yang tahu persis perjalanan rohani kita urang mah teu hafal ieu teh karena kadang-kadang usia rohani dengan usia fisik kadang-kadang tidak sama aya jelema geus kolot cirina wisan meskipun aya nu ngora wisan awas tapi rohani nama bubudakeun kene bisa jadi disebutna kolot bubudakeun aya anu ora kene tapi ibadahnya jago rohaninya itu sudah tua disebutna budak kokok kumaha lamun kolot bubudakeun tiga bapak ai budak korok kosok naon. Halo? Jelas? Kumaha tuh ajengan eta? Berarti eta kolot bubu. Pas ditanya, nah begitu. Aya ngawet ngora ajengan. Nya teu naon. Punten we da teh aya di cocoan Bu eta teh. Naon deui atuh cocoan ibu bapak. Itu, Pak. Nah, bagaimana cara ruhani itu dimasukkan? Itu pentingnya guru mursyid. Guru mursyid itu tahu bagaimana cara memasukkan nur itu min hotrotin sama wiyakin dipepeskeun kana qalbu jelema eta pentingna guru mursyid kumaha jeung lamun mursyidna anu maot sae mangga ngan seueur godaanana apakah ruh yang datang itu bisa dipastikan bahwa itu ruh guru mursyidnya matak seueur jelema nu kasurupan ngaku Syekh Abdul Qadir ngaku ini waspada kalau saya lagi membahas kitab Az-Zubat ngeri Pak itu ternyata jadi setan iblis itu bisa mangrupakeun sawae entong ning ka urang katuan si Abdul Qadir Jailani si eta mah teu euleum-euleum ngaku pangeran saha Abdul Qadir maneh teh pantenengan pangeran tah bisa hayang nyawa mah yeuh aing pangeran teh kusab geus panggil jeung aing eureun sia teu perlu salat si eta mah pan wani kitu kumaha kutuan se diparedog ka kunaon usang nah, sok nipu. Tuh, itu pentingnya kita punya mursyid. Jadi keretek ibadah lain kaya yang jelema. Awas. Bentuknya cahaya. Bagaimana cahaya itu masuk ke dalam dada? Aya cirina. Cirina lamun kolbu jelema geus kaasupan ku eta cahaya aya dua. Tanpa cahaya itu ibadahna moal bener. Salat poe teu puguh yang harupna ka mana? Tadi ku ingkang raka disebutkeun. Nah hanya berkudu ayah naon tadi teh Robito itu luar biasa Pak saya sedikit cerita nih tentang sejarah Robito jadi ternyata seluruh nabi-nabi diperintah untuk makrifat kepada Allah timimiti Adam, Idris, Nuhud, Soleh dengan berbagai macam cara yang caranya itu tidak mudah Pak tidak mudah Nabi Ibrahim kudu dibelem heula ku Raja Namrud awas Nabi Musa kudu pingsan heula hayang makrifat ka Allah teh hayang merasakan kehadiran ilahi Nabi Nuh tepikeun ka dibanjirkeun heula aya nabi nu tepikeun ka dilegleg ku laut saha
mun bapak yang makrifat tukang nguseup kan lah geula halo mun cek kaji ge geus sana tuh aja atuh itu sampe nabi di darat pulau di jerona la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin kakak merasakan kehadiran ilahi kudu kitu. Nabi Ibrahim harus mengorbankan anaknya, Nabi Ismail harus sampai kepada detik-detik yang terakhir yang dia berpasrah kepada Allah. Sayyidina Ali pinter Sayyidina Ali mah ya Allah lamun arek makrifat dipapai ku Sayyidina Ali berat moal nepi umat Muhammad kadinya. Itu sebab beliau bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah cinglah mencek urang mah da kadulur teh ngeureunana bro merasa urang cuma lamun Sayyidina Ali urang kali jati jadi gitu bro urang maca sejarah ternyata yang makrifat ka Allah teh cing carana kumaha ada enggak jalan pintas untuk kita itu keluar leher ka ditu ka dieu makrifat ka Allah langsung aya cekan naon ucapkeun ieu la ilaha illallah ulang Sayyidina Ali kumaha Sayyidina Ali bro urang ge nyaho eta mah unggal poe itu urang diwiridkeun nabi-nabi semua mengatakan itu la ilaha tahu aku juga tahu ini juga urang we gitu pikir tuh kudu kikituan urang we nyaho pikir mah unggal poe urang mah nih nu lagamna rupa-rupa teh nih aya nu la ilaha illallah la ilaha illallah ngaleutikan sorana teh sing goreng teh langsung sare Pak illallah wah kudu kikituan. Sayyidina Ali bertanya melihat perjalanan makrifat yang tidak mudah dalam sejarah beliau bertanya mana jalan pintasnya ini kata Nabi kalimatnya la ilaha aku juga tahu kalau hanya sekedar mengucapkan itu. Cek Rasulullah emang Ali mana arek nanya naon yang mahal itu bro cek orang mah caranya gimana caranya gitu jalannya gimana dikekehan ku Sayyidina Ali nembe Rasulullah ngaluarkeun rahasiana gitu Ali begitu mah urang ge apa unggal poe dibaca bahkan gogorowokan jeung para sahabat nu sejen mata kaya riwayat meunang teu dikir sorana ditarikeun apaan teu dinya riwayatna teh ceuk Sayyidina Ali can nepi-nepi ieu carana kumaha bro caranya jalannya atuh ari kitu mah kajeun teuing kalimahna sarua dieu Ali ceuk Rasulullah tetep mencek urang Sayyidina Ali papayun-payun barengkeun saca baca la ilaha illallah begitu Sayyidina Ali nu tadina menatap wajah Rasulullah socana dipeureukeun terus tungkul ngucap la ilaha illallah sujud Sayyidina Ali tersungkur saat itu juga. Kenapa? Karena ternyata yang dilihat wajah Rasulullah tapi pas begitu dipeureukeun Allah Azza wa Jalla membuka tabir tentang apa yang ada di balik sekedar wajah Rasulullah. Itu riwayat Robitoh. Riwayat Robitoh. Rasulullah terus fokus Pak, diteraskeun ku Sayyidina Ali. Turun ke Siti Fatimah dan seterusnya turun kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, turun kepada guru-guru kita kapangrasa Abah Toha, kapangrasa Abah Sepuh, kapangrasa Abah Aman, kapangrasa Abah Awas. Itu sebab kenapa rahasianya Robitoh itu tadi ingkang raka disebutkeun lo teh kadinya lep lain ningali eta gitu. Makanya hanya ada dua, wasobiru, warobitu. Mun loba masalah sing sabar. Nu kadua robitoh. Gitu, Pak. Rahasia robitoh. Keun lah engke deui eta mah. Ngan nya kitu. Ngan ari urang mah geuninganan pas ningali wajah guru, pas beureum nu katingali teh hutang. Ini masalah. Kenapa? Berarti di alam pikirannya masih banyak virus cahaya kumaha tuh cara ngasupkeun cahaya supaya ulah leulepasan deui ka ditu ka dieu lo golosor asup golosor eta pentingna takin teh eta jadi takin itu ada 4 geuning maknana teh kahiji takin di makna
Apapun kita belajar ngaji berhadap-hadapan. Metode ngajar secara langsung berhadap-hadapan itu metode talqin namanya. Ustadz alim ngajar ngaji. Tadi dia alim batasa bismillahirrahmanirrahim berhadap-hadapan. Itu metode talqin. Yang kedua, kata talqin dipakai menurut ahli fikih dari hadis yang sama. Awas, lakinu mautakum bila ilaha illallah. Talqinilah orang yang akan mati bimana sakarot. Nah, dohir jeung marek maot mah saka. Nah, dohir fikih mengajarkan anu dohir. Awas. Anu dohir jeung marek maot berarti saka. Datang hadis tadi, dilaksanakan hadis tadi. Makanya ada yang mentalkin ketika seseorang itu akan melepaskannya salah. Itu benar. Dua ada mana talkin. Bahkan aya deui talkin anu mayit teh di jero kubur. Mayit teh di jero kubur karena ada beberapa hadis yang menyatakan keterangan bahwa ruh itu mendengar apa yang ada di atas. Ruh ahli kubur teh bisi ahli kubur pohon dibacakan di luhur hadisnya nu eta keneh lakinu mautakum bila ilaha illallah hei anu bin anu kan disebutkan gitu kullu nafsin dha'iqatul maut bisi poho nah aya jelema anu teu sadar kana maut pan maut mah sakilat Pak nyiu sok lamun aya torekat nu ngajarkeun antal maut qoblal maut meninggal itu Pak sejenak nyiu begitu berita langsung di mana di situ Pak mantakan ditalkinan di luhur dan maut itu setiap saat datang tepilih bulu teu pandang baraya sugan hari maut mah anu kolot hungkul mantak ningali yo cek saha nu ngarora ge punten malaikat malakal maut mah teu ningali huis henteu halo salah bener tapi nah atuh aya talqin anu mana ieu talqin yang keempat itu adalah talqin yang menggunakan metode cara guru jeung ilmu keur ngasupkeun nur anu tadi teh dieusian ku kalimah la ilaha illallah tina bulu kana kulit tina kulit kana daging kana tulang kana sumsum tepikeun ka tembus kana roh anu opat roh jismani roh mulki sampai ruh kursi dipepeskeun kalimat la ilaha illallah kudu jadi guru urang melalui para wakilnya supaya eta kalimat ngancik dina ruh kursi 10 sadaging sadara sampai sel-sel tubuh kita hanya dipenuhi oleh kalimat yang satu itu dan jangan sampai copot lagi sampai nyawa lepas di tenggorokan itu yang disebut talqin dalam ilmu tasawuf jelas kumaha tuh ajengan ayeuna jiga nu tadi ieu cahaya supaya asup polongokeun heula eta kunaon talqin heula geus molongo gampang asupna cahaya eta matak engke amalkeun dikirna sabab man qala akhiru kalamihi la ilaha dahola saha jelema anu maot mah tungtung nyawana hayang kaluar kalimah la ilaha maka pasti asup surga ari dibiasakeun henteu nah teu aya file-na cek budak ayeuna mah dina HP-na teh teu aya software-na jadi talqin teh software keur ngasupkeun eta begitu eta diasupkeun terus dicas terus nah bet kikieun ajengan engke dewe lamun ka dieu urang bahas nah dikirna bet kikituan nya lieur lain Pak bedakeun atuh jeung anu di diskotik mah kikieun ngan aya lampu kelap-kelip eta mah ajeb-ajeb kumaha atuh supaya ulah katingali ajeb-ajeb tukang ajeb-ajeb lompat ka masjid ngilu jeung anu dikir ngan kikieun saya eta mah dikirna gitu beda tah nah ajengan bet kudu diurus batin jelema halo apan ibadah teh aya dua nu tadi geus anggeus pisan ajengan cirina hate nu geus kaasupan ku nur eta aya cirina nu kahiji in fasaha nu kadua in saroha tak cirina lamun jelema geus kaancikan nur eta terhadap setiap yang memiliki efek ibadah berbobot ibadah bernuansa ibadah in fasaha itu hatena kegerepekan hayang kadinya we kajian teh jauh dijug-jugaan di teang leueur belaan kunang itu kuat belaan kunang damar ai urang mah kitu patut lain kana ibadah kana naon tontonan aya wayang punten teuing meureunnan ai di kali jadi aya leuweung keneh teh aya
Ya, lu habis. Ayah hiburan di tempat jauh, Pak. Mati-matian kita lari ke sana. Nah, hari karena ibadah, ulah cukup berarti geus eueuh cahayaan gitu. Jadi lamun ada yang bernilai ibadah, juga Pak Haji Anton, di mana wae, di mana ada aya, hayu, teu bisa ditahan. Itu nur sudah masuk, Pak. Nur sudah masuk. Infasah. Wan saroha, ketika kita sudah menunaikan ibadah apapun ibadahnya, dari mulai ibadah mahdo, ibadah goel mahdo, pasunatan, ibadah nafilah, hate teblang bungangan, jika geus mayar hutang, maka sakayana ngegenya, aduh cuma bunga, nah alhamdulillah geus salat. Oh berarti bunga nanti geus salat, ayeuna salat. Halo. Kayak orang omean gitu cirinya tah eta teh si cahaya teh sok ngajleng deui, hidayah teh sok luncak deui, atawa teu apal ngecasna parem pae we gitu. Eta pentingna talqin, ari talqin mah dinya teh geus diwadahan, jadi begitu bus kadinya kerak geus eta dicekel saparem-paremna jelema nu geus talqin asal ngadenge dikir, pasti yang namanya softwarenya mulai bekerja. Nah, itu ajengan make kudu ngurus batin. Apaan ibadah aya dua? Aya ibadah zahir, aya ibadah batin. Awas, ibadah zahir nyaeta ibadah syariat. Dikumpulkeunna dina rukun Islam anu 5. Ilmuna ilmu fikih. Matak lamun jelema ngurus ibadah zahir teu ngaji fikih sesat. Bisi aya anu ahli tasawuf, tapi manehna nganggap enteng anu masalah syariat. Tinggal Pak Ajen teh sakti ngawang-awang bisa ngapung kalah. Awas, nah cerita ibadah syariat. Ibadah syariat itu ibadah lahir, terlihat, alatna awak urang, terbatas dimensi ruang jeung waktu, ayah batal, ayah sah, ayah halal, ayah haram. Ilmuna ilmu fikih itu pasti ibadah zahir disebut ibadah syariat. Contohnya salat, zakat, puasa, haji. Terlihat tapi nggak lihat tapi benar. Bisa ayat cenah kenaon kan ngaulang we. Salat batin. Salat mah zahir itu katingali sing bener tapi rotol iromna. Aya anu di dieu, Mangga nya kadusanan sadayana oge. Nu tahiyat dikieuan kadusanan. Anu tahiyat ge unggul. Aya. Anu teu apal teh nu tahiyat kieu tah. Ciga mah bedio apa? Kieu tahiyat. Ayah sanadna, itulah pentingnya dalam fikih bersanad, disebut nama madhab. Anu Syafi'i, nu Maliki, nu Hambali, bahkan aya nu geus loba teuing madhab teh tepikeun kalieur jelema. Nu ieu Syafi'i, nu ieu Maliki. Jadi tidak konsisten dalam madhab kalau loba teuing. Harus. Itulah ibadah syariat. Tapi apakah Islam itu hanya itu atau itu hanya maksialieur? Apakah Islam itu hanya itu atau itu hanya? Kalau Islam hanya itu, nya geus sebenarnya salat ungked-ungkedan, umroh sing nepi ka ditu, kurilingan di ditu ningali teh batu. Pas nu di kurilingan ternyata Ka'bah teh batu, ayeuna Covid, ceuk manehna keur naon jauh-jauh ka Mekah kurilingan batu mah. Geus ayeuna urang ke Borobudur. Jadi umrohna ke Borobudur, nya teh bisa kitu. Ngan ibadah syariat gaduh batas teh disebut taklif. Taklif itu apa? Taklif itu memaksa, membebani. Matak lamun jelema ibadah syariat tong kaget, lamun ngarasa kapaksa sieun ku neraka hayang ka surga tong digeungeureukeun na ngajina ka cara syariat nya tapi fikih. Nu kadua aya ibadah hakikat disebutna ibadah batin, alatna roh urang. Cirina teu aya rakaatan, teu dihitung, tidak mengenal dimensi ruang dan waktu. Itulah ibadah hakikat. Dua-duanya cek Imam Ghazali wajib teu meunang dipisahkeun. Karena dua-duanya dalam bentuk fi'il amar. Contoh salat, hakimi salat bentuk fi'il amar, itu ibadah syariat. Wajib. Ibadah hakikat mana? Sok wasbir, sabar. Fatawakal 'ala Allah. Tawakal 'ala Allah. Takwa. Kenapa itu disebut ibadah hakikat? Enggak ada rakaatnya, Pak. Itu cirinya. Emang ayeuna sabar aya rakaatna. Ajengan abdi bade sabar kudu sabaraha. Ajengan abdi bade takwa sabaraha rakaat.
teu aya nu kitu ibadah naon alatna ruh ai ibadah syariat awak matak lamun bapak mung ibadah syariat menang asal geus eueuh bet besok ajangan atuh lamun kitu mah cukup we ku ibadah syariatun bila hakikatun atilatun ibadah syariat tanpa hakikat hampa salat ngan ukur tepi kana sajadah punten sedekah ngan ukur tepi kana kohopah umroh bolak-balik kan ukur ngeulingan Ka'bah tapi balik ka dieu teu pernah ngarasa kapangihkeun anu gableng Ka'bah da memang syariat mah kitu atuh lamun kitu mah ajengan urang nyokot teh hakikat keun we syariat mah keur jelema nu awam keur budak leutik kitu bahasana teh wa hakikatun bila syariatun batilatun hakikat tanpa syariat batal maka disebut zindik. Apakah itu? Kebatinan. Mata lamun kapanggih jeung anu jago ngomongkeun masalah hakikat tapi fikihna lewat teh punten Pak tebihan bisa jadi zindik. Nu bener nu mana? Man tafaqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Jelema nu ngaji fikih jeung ngaji tasawuf itu yang benar. Apa itu tasawuf? Ilmu keur ngurus batin tah eta. Ari ngabatin geus ari tasawuf encan teu kaharti kume teh kumaha? Lemah ibu eta batin rek kumaha? Itu suluk we suluk eta. Allahu Akbar bapak teh ngabatin lemah apa mending ngaji tasawuf. Jadi tasawuf teh jeung fikih kudu kieu matak dina punten. Dina mangkoba engke kan aya hadarah. Dina hadarah pasti aya wasufiyil muhaqqiqin. Karena memang ada sufi yang tersesat. Geus kapanggih jeung Allah padahal si eta teh. Geus kapanggih jeung urang geus kudu salat deui mana-mana geus kapanggih jeung urang ka Allah mah kudu kedah. Punten tebihan. Wah, aya jelema nu pangakekatna iwal Nabi Muhammad. Tapi teu aya jelema nu hakikatna luar biasa. Salat syariat mah bebeakan. Ratusan rakaat tepikeun kasampeana barareus Pak. Kulobana salat syariat. Urang mah teu salat kusabab sampean bareuh. Apa sih? Nabi Muhammad mah salat syariat padahal panghakikatna dari Isra Mi'raj dugikeun ka sampeana bareuh. Urang mah teu salat kusabab sampean teuing di mana bedana wallahu a'lam. Engke deui urang sambung kumaha eta ajengan nyambungkeun tasawuf jeung fikih. Amin ya rabbal alamin. Engke deui we upami ka dieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.